Ya empat golongan ahli neraka, moal bisa diasupkeun ka suarga, malah ngambeusengitna ge moal bisa, sabab ngalampahkeun rupa-rupa dosa. Hiji di dunyana osok minum arak, atawa minuman anu matak mabok, kaya ganja, morfin, jeung narkotika, nu disalahgunakeun dina makena. Dua jalma nu ngadahar barang riba, barang haram nu dilarang ku agama, cara nipu palsu, ngadu reujeng mitnah, ngadek wates tanah, ngurangan timbangan. Golongan katilu atos dijelaskeun, hadis Kangjeng Nabi tos ditetelakeun. Nu ngadahar barang yatim dibeakeun, ditinggal kolotna malah diimutkeun. Opat boga dosa kaindung ka bapa, milaraan mangyerikeun di dunyana, nepikeun ka maot nu jadi anakna, henteu dihampura ku nu jadi kolotna. Ieu hadis mugi janten perhatosan, kasadaya sumbawana anu iman, kanggo para sepuh oge para ikhwan, supaya urang kenging kasalamatan.